Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu dzukira 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-thawm wal basal wal karrath wa qila ya Rasulullah wa ashaddu dhalika kullihi az-zawj apa tuharrimuhu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuluhu man akalahu minkum fala yaqrab hadzal masjid hatta yadhhaba rihuhu minhu. Rawahu Ibnu Huzaimah fi sahihi. Ia hadis tampil Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sayaqtasna dzukira 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dzukira disebat-sebat di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon anu disebatkeun di payunan Rasul teh? As-saum, bawang bodas, wal basal, bawang beureum, wal karras, sareng karras aya lalap-lalapan eta. Wakila diuningakeun ka Rasulullah dengan para sahabat ke ya Rasulullah kawalan Rasulullah wa asyaddu dzalika kullihi wa asyaddu dzalik ari anu pang asyaddu dzalika ari anu pang awala anu pang bauna inu disebutkeun bieu kullihi sadayana ina antawis bawang beureum kurros sareng bawang bodas as-saum anu pang bauna mah pang menyengat mah eta bawang bodas. Apa tuharrimah kumaha kula nah moal diharamkeun eta nah teu kedah diharamkeun aya gaya jika deui mah jiga ka hajade ya tadi di payunan Rasulullah disebutkeun bawang bodas bawang beureum sareng kurros. Dawan para sahabat alah Gusti Rasul anu pangnginat pisan mah eta kelan bawang bodas. Nah kelan haramkeun atuh bawang bodas malah. Apa tuh harimah? Nah henteu ngaharamkeun dapal besi apa tuh harimah? Nah henteu ngaharamkeun dapal besi kana bawang bodas. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus nana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kulu entong kalau diharamkeun dahar we kumaneh bawang bodas. Kulu bentennya kul bil qaf sareng kul bil kaf. Upami kul ngangge qaf nya berarti omongkeun ku anjeun, tapi upami kul ngangge kaf dahar. Kulu dahar we ku anjeun eta bawang bodas teh. Tapi man akalahu minkum man akalahu sing saha anu ngadahar tah kana bawang bodas teh minkum ti aranjeun pala yaqrab hadal masjid. Omat anjeun ulah ngadeuketan ieu masjid. Pala yaqrab hadal masjid ulah ngadeuketan ieu masjid hatta yadhhaba rihuhu minhu sampai ka leungit bauna. Jadi lamun kira-kira masih kene bau bawang bodas, masih kene bau bawang beureum, ulah waka nyamperkeun ka masjid engke di mana geus beres bauna, kakara maneh meunang asup ka masjid kitu doan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah sampai ka diharamkeun mah, ulah sampai dahar we. Ari resep makana bawang bodas. Rawahu Ibnu Huzaimah fi sahihi. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Tampil Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu khataba yaumal jum'ah annahu sayaqtasa sayyidina Umar khataba yaumal jum'ah anjeunna khutbah dina dinten Jumaah. Faqala fi khutbatih teras ngadauh sayyidina Umar dina khutbahna thumma innakum ayyuhan nas ta'kuluna syajarataini la arahuma illa khabisataini al-basala was-saum
ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada rihahuma min ar-rajul fil masjid amara bi fa akhraja ila al-baqi faman akalaha falyumithuma tabkha. Ya hadis dawhanana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu khataba yaumal jum'ah. Anjeunna khutbah dina dinten Jumaah. Teras anjeunna ngadawukeun dina khutbahna summa innakum terus sanyana aranjeun ayuhan nas ieu jelema. Takuluna syajarataini aranjeun teh sok ngadahar kana dua tumbuh-tumbuhan jajadian ieu tah sajarataini. La arahuma illa khabithataini, kami henteu ningali kana eta dua tumbuh-tumbuhan kana eta dua jajadian teh illa khabithataini angin goreng ti kami mah duanana. Naon eta anu khabithataini teh? Al-basal was-saum. Nomor kahijina bawang beureum, nomor kaduana bawang bodas. Al-basal was-saum. Laqad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan geus ningali kami ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada rihahuma, Rasul di mana menakan kana ambung bauna bawang beureum jeung bawang bodas minar rajul ti hiji jelema fil masjid di masjid amara bih, Rasul marentahkeun ka eta jelema fa akhraja ilal baqi, dikaluarkeun ti masjid ka baqi. Eta maneh masih keneh bau bawang, maneh masih keneh bau bawang beureum bawang bodas, maneh keluar ka ditu. Dawuhanana dawan Sayyidina Umar faman akalahuma, sing saha jelema anu sok ngadahar kana bawang bodas jeung bawang beureum palyumithuma tabkha, maka leungitkeun tah palyumithuma, leungitkeun bauna bawang bodas jeung bawang beureum teh tabkha ku dipasak. Jadi boleh didahar atah, ai dipasak mah dikulub digoreng pasti leungit eta bauna. Lamun maneh masih keneh resep palyumithuma tabkha, leungitkeun tah bauna pasak bawang teh. Itu dawan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Rawahu Muslim wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Nah di dia aya kata-kata nu mawi urang kedah deui dina bahasa Arab teh khabith. Aya kata-kata khabith di dia. Disebutkan dawuhan Sayyidina Umar la arahuma illa khabithataini, khabith. Sedangkan Allah muningakeun dina Al-Qur'an wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yuharrimu alaihimul khaba'ith. Nah kata-kata khabith, yuharrimu alaihimul khaba'ith, kata-kata khabith teh kade henteu sadayana kata-kata khabith itu janten haram, henteu sadayana kata-kata khabith itu janten jelek gitulah. Tapi maksudna khabith teh memang kirang sae lah. Di urang ge sami kitu kan. Aya jalmi anu seneng kana peuteuy. Tuang peuteuy dina beus. Ieu tas jarak di tebi di Banten tuang peuteuy lebet kana beus tuh ieu bawa peuteuy euy, gubi eta set. Sagegeus eta. Allah yarham eta. Ngobadru urang hijrah eta. Dekul eta tuang peuteuy. Dan di urang saya kesakati sebab dawa Sayyidina Umar, lamun maneh resep kana bawang beureum, resep kana bawang bodas, pasak heula. Pasti leungit bauna. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuhan Abi Hurairah, man akala min hadhihi syajarah, man akala min hadhihi syajarah, sing saha jalma anu ngadahar min hadhihi syajarah dina ieu jajadian as-saum nyaeta bawang bodas, pala yudina biha fi masjidina, omat pala yudina ulah ngabauan ka kami biha ku eta sajarah teh fi masjidina hada, di masjid kami ieu. Itu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa lafdhu lahu. Wa an Abi Sa'lamah radhiyallahu anhu, tampi ti Abi Sa'lamah radhiyallahu anhu annahu ghaza ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Khaybar wa wajadu fi jinaniha basalan wa thawman fa
akalu minhu wa hum jiya'un. Tampi ti Abi Tha'labah radhiyallahu anhu annahu sayaqus Abi Tha'labah ghaza ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna mios perang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu ka para santri dina bahasa Arab teh aya 2 upami ghazwah ghaza hartosna eta perang anu dipimpin ku Rasul. Upami perang dipimpin ku Rasul ghazwatu Badrin, ghazwatu Khandaq, ghazwatu Uhud. Ghazwah namina. Tapi upami dipimpin ku Rasul itu tiasa namanya haram. Nah, upami dipimpin ku Rasul ghazwah bahasana. Itu istilah anu digunakeun dina tarikh an-nubuwah. Dawuhana ghaza ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abi Tha'labah anjeunna berangkat perang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka mana perangna Khaybar ka Khaybar. Wawajadu fi jinaniha basalan wa thauma. Wawajadu teras menakan fi jinahiha di pinggir-pinggir Khaybar eta. Basalan wa thauma suul bawang beulung eta. Sareng bawang bodas. Khaybar teh eta tempatna urang Yahudi kapungkur anu diusir ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mabitan diusir di Bani Quraidah ka Khaybar, diusir deui ke Khaybar. Fa'akalu minhu teras naruang para sahabat tina eta basal sareng saum teh. Wa hum jia'un harita para sahabat memang kalaparan, jia'. Falamma rahan nasu ilal masjidi barang mios ngabreng jalmi-jalmi ilal masjid ka tempatna tepat idza rihul masjid basrun wa thawun aripek teh bau di masjid teh bau bawang beureuh jeung bawang bodas. Kenapa? Marti sadayana tadi naruang naon eta? Naruang bawang beureuh sareng bawang aripek teh bau masjid teh basrun wa thawun. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terus ngadaokeun jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam man akala min hadhihi syajaratil khabithah, kembali di khabithah. Man akala min hadhihi syajaratil khabithah, sing saha jelema anu ngadahar min hadhihi syajaratil khabithah tina ieu jajadian anu khabith, fala yaqrubna umat ulah deket jeung kami. Kitu doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada hadis bitulihi rawahu Tabrani bi isnadin hasan wa fi Muslim min hadis Abi Sa'id al-Khudri binahwihi laysa fihi dhikrul basal. Wa an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala, tampi Abi Hudzaifah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tafala tijahal qiblah jaa yaumul qiyamah wa tafru baina ainai. Sing saha jalma anu ngaludah ka kiblat harap ya yaumul qiyamah wa tafruhu baina ainai, bari mudahna aya dina deukeut panonan ke yaumul qiyamah. Wa man akala min hadhil baqlah, maksudna athawm nu tadi teh awal basal. Wa man akala min hadhil baqlah, sing saha jalma anu ngadahar tina ieu sayur-sayuran, maksudna bawang nu tadi teh al khabithah, fala yaqrabanna masjidana, fala yaqrabanna masjidana, pada yaqrabanna masjidana. Dugi hatilu ka Rasul. Umat ulah make waka asup ka masjid kami, ulah asup ka masjid kami, ulah asup ka masjid kami. Hartosna ieu teh ngalambangkeun memang urang di tempat ibadah teh kedah sae. Ulah aya bau-bau anu matak ngareksak kana lingkungan gitulah. Nah di dieu intina sadayana sanes masalah kamari teh, sanes masalah bawang beureuh sareng bawang bodas sareng kurma sungkul. Tapi terkadang orang kesan oge nya, asup sholat ke masjid beri dua kreat kesan can mani eta. Jigana lamun can mani eta beri dua kreat kesan jeung bawang bodas bau mana ta. Jadi atas numawi upami ka masjid terutama pada Jumatan teh acuh kenah anu pangsaena kenah hibah kenah ngepar ku wangi-wangian. Kenapa? Anu diuningakeun tadi bagi malaikat oge sami sapertos urang, terkadang malaikat oge janten
Jangan malaikat ngaraos terganggu lah ku sesuatu bau-bauan anu urang oge sok ngaraos bau. Nah, eta bab nerangkeun kadeta kade urang teu pami ngajelaskeun sanes bawang beurun sareng bawang bodas hukulnya kelbekeun jengkol. Betul, naon deui anu bangsa anu karitu tah? Pokona mah lumayan mah duren. Targhibun nisa bis salati fi buyutihinna wa luzumiha wa tarhibihinna minal khuruj minha. Targhibun nisa bis salati fi buyutihinna wa luzumiha wa tarhibihinna minal khuruj minha. Ya bade ngadorong ngabibita masihan pahala nu ageung kangge istri salat di bumi henteu kaluar di bumi. An Ummi Humaidin imraati Abi Humaid As-Sa'idi, tampi ti Ummu Humaid imraati Abi Humaid istrina Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhuma, annaha ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayaqtasna Ummu Humaid ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, dongkap ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, teras nyarios ke Ummu Humaid, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni uhibbus salata ma'ak. Ya Rasulullah, inni uhibbus salata ma'ak. Kaulanun Rasulullah, abdi telah meresap senang netepan sang salira. Qala, dawuhan Rasulullah, qad alimtu annaki tuhibbina as-salata ma'i. Qad alimtu geus nyaho kami annaki yen sanyana anjeun teh Ummu Humaid tuhibbina as-salata ma'i, anjeun teh resep salat jeung kami. Tapi wassalatuki fi baiti khairun min salatiki fi hujrati. Salat anjeun di imah lebih halus daripada salat anjeun di hujrati. Hujrah teh kamar namanya. Wa salatuki fi hujrati khairun min salatiki fi dari. Salat anjeun fi hujrati di kamar anjeun lebih halus daripada salat anjeun fi dari di lemur anjeun. Maksudna ieu teh di halaman beunang. Wa salatuki fi dari khairun min salatiki fi masjidi qaumi. Salat anjeun di lemur anjeun lebih halus daripada salat anjeun di masjid kaum anjeun. Wa salatuki fi masjidi qaumi, ari salat anjeun di masjid kampung anjeun khairun min salatiki fi masjidi, lebih halus daripada salat anjeun di masjid kami. Kitu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, teras ngadawuh fa amarat Fabunya laha masjidun fi aqsa syai'in min baitiha wa azlama. Terus miwaran dipangdamelkeun tempat netepan fi aqsa syai'in min baitiha di juru bumina. Wa azlamahi sareng dipoekan. Wa kanat tusalli fi hatta laqiyatillah azza wa jalla. Nya Ummu Humaid salamina netepan inya sampai ka pupusna. Jadi dia aya sababaraha tahapan. Salat anjeun di kamar lebih halus daripada salat anjeun di imah. Salat anjeun di imah lebih halus daripada salat anjeun di buruan. Salat anjeun di buruan lebih halus daripada salat anjeun di masjid anu aya di kampung anjeun. Salat anjeun di masjid kampung anjeun lebih halus daripada salat anjeun di masjid kami di dieu. Dawuh Rasulullah, engke bakal katinggalan. Naon margina kahiji benten budaya, nomor kaduana benten keayaan. Di zaman Rasulullah mah mual aya awewe nu abreng-abrengan ulin. Di zaman Rasul mual aya awewe make ini ka pasar. Aya di zaman urang ayeuna awewe pira ku aya ka masjid teu meunang, aya jeung supir angkot ngaremeng meunang.
Piraku ai ka masjid teu meunang, ai pasadak-sadak di pasar baru meunang. Nah, balahan anu kedah paling detail ya orang ketika mandang hukum. Di urang sok aya kekeliruan ajengan teh. Upami aya istri anu dikantunkeun pupus ku carogena. Apan iddahna teh sabaraha cenah? Arba'ata asyhurin wa asra upami 4 bulan 10 poe. Jadi iddahna awewe anu ditinggalkeun maut ku salakina teh 4 bulan 10, maka teu meunang kaluar eta. Kunaon teu meunang kaluar? Sabab selama iddah eta awewe teh masih dihukuman boga salaki. Pangna teu meunang kaluar teh salimi iddah teh si awewe teh masih kene dihukuman boga salah. Kajenting salakina geus maot, manehna masih kene dihukuman boga salaki jadi teu meunang kaluar. Nah, hari di urang sok pabalik, kunaon keur boga salaki na ngencar geus maot teu meunang. Coba kurang, pan sajana teu meunang kaluar teh keur boga naon? Keur boga salaki. Tak memang hukumna kitu. Tapi di urang pabalik, ajengan teh ai keur boga salaki awewe anu nyareta, pur ka mana teh. Salakina di imah pamajikanna jeung supir angkot teu naon tah. Ai geus maot salakina teu meunang kaluar. Eta ajengan teu pati balik eta. Kenapa? Sebab teu meunang kaluar teh lantaran masih kena dihukuman boga salah. Boga salaki. Ai di urang adatna karena ngadat di alam. Boga salaki wae awewe ngalencar ku sorangan. Dicarek wae nyarekan ka salakina. Da ka mana mah? Ka pasar. Cicing poe. Pajerok kumaha aing mah sia mah. Jadi awewe dicarek kita melapor ke salakina ngajerok sia kumaha aing dek baraja terbuka. Astagfirullah. Jadi di urang papalik tah hartosna ketat teu meunang kaluar teh kulantaran boga salaki eta. Hiji eta. Nomor kadua memang cek hukum Islam, cek agama anu ngimahan teh lalaki. Jadi awewe teh aya di imah lalaki, maka ketika aya istri anu dicerai ku carogena wala yakhrujna min buyutin. Oh mak ulah make dikeluarkeun ti imah sarila boga iddah teh. Urang rumah tangga ieu, imah teh urang, awewe teh di imah urang tah gitu. Awewe teh di imah urang. Ketika pirak, ketika cerai, maka sarila iddah teu meunang tadi usir teu meunang dikeluarkeun angana kudu dinafkahan si awewe teh. Kudu dinafkahan, ulah dikeluarkeun ti imah, cek hukum kitu. Aya di urang jiga kitu teh. Di urang kan muakalah. Hartosan muakalah teh aya nu urang dahar, aya nu awewe rampong, kitu we. Di urang muakalah. Nah, lamun bener urang make di urang sok sapotong-sapotong lantaran teu ngarti teh apa? Teu ngarti asal sok ngarasa paham Islamna padahal apal Islamna saeutik. Tapi asal paham Islamna astagfirullah. Nya nu paham Islamna teh lamun nyaho Islam karek sebagian lah. Nya jika babaturan Kang Haji ieu eta boga jamot teh asal paham Islamna we. Lamun teu jamotan teh Islamna kurang we. Lamun geus bisa ngagunting calana eta asal paham surgana. Lamun calana teu digunting neraka. Padahal dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Anu bakal ditinggali ku Allah teh lain jaman panjin calanana, tapi anu bakal ditinggali ku Allah mah hatena teh. Walakin yanzuru ila qulubikum, anu bakal ditinggali teh hatena jeung pagaweanana. Lain jaman panjin calanana aya di urang papanyang paling jaman jeung pahideung-hideung tarang. Jadi kembali deui kek katinggal di payung seperti kumaha. Ieu persis awewe ka masjid teh mirip-mirip tadi jeung dahar bawang teh. Mirip-mirip jeung dahar bawang beureum ieu. Coba tinggal di kapayun. Wa alaihi ibn Huzaimah bab ikhtiyari salatil mar'ah fi hujratiha ala salatiha fi dariha. Bahkan Ibnu Huzaimah mah dibikin bab khusus salatul mar'ah fi hujratiha ala salatiha fi dariha wa salatuha fi masjid qaumiha ala salatiha fi masjidin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa in kanat salatun fi masjidin nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'dulu alfa salatin bi ghairi min al masajid wa dalil ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala salatun fi masjidi hadha
afdal min alfi salatin fima siwa minal masajid ittama arada bihi salatul rajul duna salatin nisa. Ieu katinggal ke naon pangna istri diwagal ku Rasul ka masjid. Lain dicarek salat, lain dicarek berjamaah ke aya di payung. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tampiti Ummi Salamah radhiyallahu anha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala dawhanana khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna. Khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna. Ma makna qa'ru buyutihin ay abadu makanin fiha min mar'an nas. Pan alus-alusna tempat sholat awalnya teh masjid teh tempat sujud, ay musalla mah tempat sholat, ay sholat yang sujud di mana tah? Sholat yang sujud di mana? Hah? Gede sholat, gede sujud. Sujud bagian tina jadi lamun sholat pasti aya sujud can tanpa aya sholat teh aya sujud tilawahnya. Tapi di urang pabalik. Lamun dibandingkan di mana musola jeung masjid. Masjid jeung musola di mana tah? Di masjid. Kudu nama gede musola. Sebab musola mah tempat naon? Ai masjid tempat geus balik dewe tah. Lamun musola taya ka dan musola leutik pasti. Tapi lamun masjid kumaha? Oh, itu urang. Masjid gede. Sebab di dituna juga kitu. Khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna. Pan alus-alusna tempat sujudna masjidna awewe mah qa'ru buyutihinna. Jadi qa'ru buyutihinna telah urang mah pabehasanana tempat anu nyumput teu katingali ku batur. Qa'ru buyutihinna. Qa'ru teh lamun dina sumur mah bujalna tah. Jadi qa'ru buyutihinna khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna. Rawahu Ahmad wa Tabrani fil Kabir wa fi isnadi Ibnu Luhai'ah. Rawahu Ibnu Huzaimah fi sahihi wal Hakim min tariqi Darraj Abi Sa'id An-Sa'ib maula Ummi Salamah anha. Wa qala Ibnu Huzaimah la a'rifu Sa'ib maula Ummi Salamah bi'adalatin wala jarahin. Wa qala Al-Hakim sahihul isnad. Eta mah ahli hadis, orang ahli hadis. Nah, iya dia. Ayat dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anha radhiyallahu anha qalat tampiti Ummu Salamah radhiyallahu anha qalat dawuhan Ummu Salamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul mar'ati fi baitiha khairun min salatiha fi hujratiha. Salat awewe di imahna leuwih alus daripada di hujratiha. Jadi hujrat berarti kurang jika di halaman kieu di imah lain pagar kan bumi-bumi di Arab biasa di pagar kieu tah. Wa salatuha fi hujratiha khairun min salatiha fi dariha. Salat di kamarna leuwih halus daripada salat di leurna. Wa salatuha fi dariha khairun min salatiha fi masjidi qaumiha. Salat di leurna leuwih halus daripada salat di masjid kampung eta. Rawahu Tabrani fil Awsat bi isnadin jayyidin. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala tampiti Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu maka orang kudu loba maca hadisnya bisa jadi ajengan anu es krim teh. Ajengan es krim kan lamun gigina sensitif jadi nyeri oge jangan hiburan. Ulah jadi ajengan es krim, ajengan es krim teh doh gitu tah babari nyalahkeun babari kitu es krim teh. Ieu teu ditinggal. Ia anu diage ku para imam di Makkah al-Mukarramah di Masjidil Haram. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tamna'u nisa'akum al-masajida la tamna'u nisa'akum al-masajida la tamna'u Rasulullah la tamna'u ulah nyarek maraneh nisa'akum kapamajikan maraneh al-masajida ini ka masjid. Tadi ibaratkan kumaha khairun cenah
Di dawan Rasul la tamna'u nisa'akum al-masajida. Wa buyutuhunna khairun lahunna. Imahna memang lebih halus keur manehna. Tapi lamun awewe ka masjid tong dicarek. Naon anu pangda dicarek? Nah di dia aya putut dirinya aya angka 4. Innaman nahyuhuna huwa liman asbabil fitnah. Anu diwagel istri kaluar ti bumi teh supaya ulah aya fitnah. Naon sababna? Sareng bawa anu tadi bahwa ulah di dahar. Lamun naon tadi dawuh Sayyidina Umar sallallahu alaihi wasallam, lamun atah aya dipasakeulak mah. Nah awewe nu dicarek geus ka masjid lamun beberenyen. Apal teh beberenyen Agus? Naon aya beberenyen teh geleng iki kok ieu. Baheula teh aya tahun 84. Aya 84 teh aya jamaah haji memang tidak tukang ngarias atau tukang ngarias pengantin bade ka masjid ya astagfirullah dandan setengah paeh deka masjid dandan setengah paeh berarti can paeh akan setengahnya segala rupa dipakai segala rupa ditapalkeun lipstick make up datukang dandanan batu maka dandan ka masjid teh mios ka masjid barang dugi ka pintu masjid kan si eutak istri nu ngajaga teh bari yuhide eta begitu pada lebat ke masjid eta ku baju askar digesek banget kabeh dek ka mana isia tak anu diwagel teh lain ka masjidna sabab awewe sok boga sifat jika kitu tah cobi sapertos kieu ya ketika Siti Hannah binti Faqud ari Siti Hannah binti Faqud teh ka istina Imran anu aya dina Al-Qur'an surat Ali Imran. Siti Hannah binti Faqud najerit ka Allah, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Gusti, abdi nganadarkeun kun anak anu aya dina patuangan teh ieu. Sina janten Imam Masjidil Aqsa, hoyong janten, hoyong gaduh putra pamaget janten Imam Masjidil Aqsa dan memang keturunan para ulama sareng orang-orang besar lah kapungkur. Tapi begitu pada ma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dzakaru kal untha. Begitu lahir teh Gusti geuningan kahoyong abdi teh benten sareng pamasihan ti Gusti abdi hoyong pamaget ti pasihan ku Gusti istri mah benten sareng pamaget Gusti moal janten tah diangkat janten DKM teh piraku aya DKM ku awewe kabayangkeun lamun awewe jadi DKM Masjid Raya wah dek adzan di jam 11 di kasalon heula eta. Di kemana? Kasalon heula di kemana? Dek adzan tidak kan barabe eta. Kenapa? Lalaki mah terkadang upami bade angkat-angkatan di calana bari ngajuan kana jendela ge bisa. Di baju bari lompat ge bisa. Awewe mah astagfirullah. Teu bisa eta. Nyoh hari sungkul kudu saparapat jam eta. Dibulak-balik ka listrik. Besi gede sabelah, besi panjang sabelah gitu kan. Eta bulu panon geus alus-alus menang Allah geus alus tamahan deui awewe kalakuan. Bulu panon ditamahan deui, halis ditamahan deui. Astagfirullah. Eta kulit geus alus-alus, belang-belang atuh borontok-borontok. Eta tah anu dicarek teh. Jadi dicarek ka masjid teh lain dicarek salat, lain dicarek berjamaah, tapi anu dicarek teh eta na tah lamun henteu gelenya itu beberenyen jika kita mah pru. Nah, umawi ayeuna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sapertos di Masjidil Haram di Masjidil Nabawi kudu di Masjidil Haram ibu-ibu istri eta upami ngiring iktikaf dugi ka Syekh Abdurrahman As-Sudais upami tanggal 20 terus diumumkeun besok mulai omat ulah ngaganggu awewe abdi sok ngeureuyang geus ibu-ibu mah di arimah we jeung abdi ka urang usir. Ibu di arimah keur lalaki, marah tah. Tapi sok aya leuwih oge tah. Awewe mah dalam ka masjid mawa teh atuh. Mawa teh mah satur. Aya itikaf adon ngarinu mah tah. Itikaf adon ngarinu di masjid awewe tah. Allah karim. Batur ngaji Quran ieu ngobrol aya. Tapi na geus umumna jiga kitu. Nah di urang ayeuna kade. Di urang ulah pahili ieu.
ulah pahit itu sepatos ayeuna gara-gara kurang ngawas hadis ieu bahwa awewe lebih halus salat di imam terus kurang dicarekan mun ka masjid sia nah ai ka pasar diantepan nah ai ka taman kopo poe minggu jangan-jangan tadi carek aya deuk salat dicarek nah di urang jiga kitu lah pamarintah ieu mah memang zamanna jeung hukumna di Arab jiga kitu di Arab mah tara aya awewe nu kaluar aya di urang adatna jiga kieu sok di urang moal aya upami namun di Arab moal aya awewe nu nyamperkeun di urang lamun nyemah urang nu boga imahna awewe teu nyamperkeun dianggap imah gelo eta diraku urang nyamah ka dulur ieu teu kaluar boga imahna pamajikanana lalaki na kae satu gelo gitu ieu ka mana pamajikanana ieu teh di urang mah pan kitu pabalik di Arab moal aya awewe nu nyamperkeun tapi di urang lamun awewe teu nyamperkeun jeung semah ditanya ka ku semah nah betul lebih henteu eta ka ditu ka dia lalaki we eta mawa cai lalaki nyuguhan lalaki segala rupa gelo eta rumah tangga teh pan urang kitu kenapa sebab budaya jeung adat di urang juga kitu nomor katiluna da di urang ayeuna awewe geus lainna naon aya di Arab atau borong ka awewe lalaki jadi budak-budak di Arab anu mawi kembali dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tamna'u nisa'akum al-masajida omat la tamna'u ulah nyarek maraneh nisa'akum kapamajikan maraneh al-masajida ini ka masjid wa buyutuhunna khairun lahunna bari imahna alus ke manehna tapi lamun hayang ka masjid tong dicarek dahar Rasul sami sareng bawang anu tadi teh ulah dahar bawang lamun deuk dahar asakan heula awewe teu meunang ka masjid lamun deuk ka masjid ulah make beberenyen gitulah kira-kira ieu mah deuk ka masjid ulang dipake KB bongkorong dipake KB deuk ka mana deuk salat subuh atuh dibegal di jalan teh wa anhu radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala tampiti Ibnu Umar radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mar'atu auratun wa innaha idza kharajat istashrafaha syaitan wa innaha la takunu aqraba ila Allah minha fi qari baitiha al mar'atu auratun bahasana al mar'atu auratun ari awewe teh aurat wal muradu anna 'alaiha al istitar bi anna an-nadhra ilaiha muharramun 'ala ghairi man abaha Allah laha biha ayeuna di Arab oge geus kawitan di Arab astagfirullah eta aya namina teh hayatut tarfi jadi di Arab geus langkung ti urang aya kalakuan anu bangsa dirian mah Jeddah Riyadh hura-hurana teh teh katinggalan corona teh gara-gara di Arab kemarin aya menyambut tahun baru itu pertama seumur hidup dikawin kerajaan Arab Saudi aya 6 tahun kabarita tahun 2020 di Riyadh gak ada pesta menyambut tahun baru juga nama bersaing sareng Dubai eta waliul ahdina putra raja Nasarwata saya tapisan bangsa dulu lalu baduin sarombongna teu katulungan janten di Riyadh kamari mah menyambut tahun baru rame eta gara-gara eta juga berewe corona ieu teh al-mar'atu aurah dawuhan Rasulullah awewe teh aurat wa innaha idza kharajat istashrafaha syaitan wa innaha sanyana awewe idza kharajat di mana keluar istashrafaha syaitan anu ngabimbing ka awewe asyaitonu setan itu depan Rasulullah awewe makanya ditutur ku setan dibimbing ku setan wa innaha la takunu aqraba ila Allah minha fi qadri baitiha jeung sanyana awewe moal aya tempat anu pangdeukeutna ka Allah keur awewe illa fi qadri baitiha kajaba dina pabiasanana di imahna tah di dapurna gitulah di tempat nyumput dan pabiasana anu sumputkeun teh nah kitu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam
Tapi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha wa salatuha fi makhda'iha afdalu fi salatiha fi baitiha makhda'iha. Dawan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu tampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatul mar'ati fi baitiha ari salat awewe di imahna afdal min salatiha fi hujratiha, eta lebih halus daripada salatna di kamarna. Wa salatuha fi mikhda'iha afdal min salatiha fi baitiha, ari salat dina tempat mikhda. Ma makna mikhda wa al khazanah fil bait. Jadi orang pabiasan al mikhda afdal min salatiha fi baitiha, eta lebih halus daripada salat tadi. Ieu teh ngalambangkeun memang istri mah teu kedah tampil keluar. Di orang nyarek salat ka awewe di masjid mah pabalik ka tidak, sebab awewe teh menjadi satpam. Di urang aya awewe jadi satpam, aya awewe jadi tukang ojek, aya awewe jadi supir truk kontainer awewe. Astagfirullah, di urang mah alamna juga kitu jantan di urang sanes negara Islam dan di Arab Saudi ge saya pesana teu ngajalankeun hukum Islam sapinunan teu. Aya kisosna sareng hudud teh. Kisos sareng hudud tungkul nu sanes mah astagfirullah sami lah di urang di pengadilan sarua ketika kena kanu leutik rada seukeut hukum teh. Kanu gede mah mintul we keren gitu. Di urang anu salahna RT, wah geus sepotong beuleuh tahun RT. Tapi lamun anu salahna bupati mah teu teu kita hukum teh gitu. Maka bisa dibeli, bisa dipadamikeun. Lamun urang masuk ke pengadilan padami kira-kira ieu hayang sabaraha bulan ieu dihukum teh kayak urang geserkeun kana pasal ieu, geserkeun kana pasal ieu gitu. Lamun hayang rada ringan ka dieu, hayang rada di urang juga kitu lah. Makanya ulah berharap di pengadilan aya keadilan. Di pengadilan mah duit teh. Mulai keadilan. Matak ieu lamun Bapak Ustaz Ana SH jadi pengacara beakeun teh. Kenapa beakeun? Sebab di pengadilan mah hampir geus diborong. Lamun hakim masih tompul, maka jaksanya si murangkil. Engke pembelana si tumorang. Si tompul, si murangkil, si tumorang aja badani teh. Lamun datang orang Tigodewa mah orang Sunda mau bisa asup kan. Da geus ngajajar atuh. Si tompul, si murangkil, si tumorang dibadamikeun ieu surat ieu ke urang kieukeun. Akhirna subhanallah jadi gitulah. Eta disebutkeun laibun walahu mual ayaan hakiki. Semuanya. Coba enak kok ditinggal ke Sukamiskin lo. Gus anu ngaranna penjara Sukamiskin ayeuna keur para pejabat koruptor itu lebih halus daripada Imah Agustus. Mata kilo mending ka Sukamiskin, tapi ulah dianggap di Sukamiskin teu mayar eta. Pak Haji gaduh rerencangan masuk penjara. Diasupkeun ke Kebon Waru. Eta hayang pindah ka Sukamiskin teh menghajapi ratusan juta bayar mah. Pindah ka Sukamiskin ratusan juta bayar. Lumawi model mantan ketua DPR Pak Setia Novanto pernah jalan-jalan teh cenah ka toko bangunan di Padalarang, kepangi asup diberitakeun, akhirna dipindahkeun ka Gunung Sindur teh di Bogor. Ripuh di ditu. Jigana pinahkeun di ka dieu teh. Kenapa? Dari dia mah kenah atuh. Sok pijakan ngalayan ke surat miskin. Teu jiga di penjara tuh. Dipayun aya saung-saung, aya kolam, bisa mancing tah didinya. Ya, begitulah dunia. Begitulah dunia. Jadi kehadiran sebenarnya mah. Jadi kembali deui ieu diurang diambil amanat ka sareng kade ketika urang memahami teks hadis kedah disesuaikan serangkaian. Kenapa? Sehingga urang ulah lepat ngalengkah, urang ulah lepat ngalengkah, urang ulah lepat ngabahasakeun sapertos kieu. Hiji waktu aya ustad anu ngaos kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali kan pas tasawuf. Upami urang nuturkeun Imam Ghazali
Maka ketika motong hayam, ketika motong kambing, motong sapi, eta teh kudu jelas jeleumana. Sok salat teh eta jelema teh. Ketika menjitna maca bismillah teu gitulah. Upami teu kitu teu kenging dituang ku Imam Ghazali. Aji we tak ku ustad anu karek saheab dia teh. Ustad karek saheab, karek dikarbitan 2 poe jo rasa. Terus magahan diharamkeun dan di pasar kabeh. Kenapa? Sok kurang asup ka jagal. Kira-kira anu dijagal eta tukang mijit sampai sok salat tara wallahu a'lam. Anu mijit hayam kira-kira kumaha eta di pasar sok salat tara wallahu a'lam. Nah, kumaha sikap urang? Kapungkur aya hiji sahabat anu tumaros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasul abdi teh gaduh rerencangan ulah di Syam teh ditu. Upami ka dieu teh sok nyerak keju. Kumaha eta urang? Halal teu dawuh Rasul. Kul wasammi dahar we kumaha maca bismillah. Jadi urang lamun mun daging di pasar dahar we maca bismillah. Da jelema Islam geus yakin tanu wujudna. Da kelasnya kelas urang atuh. Lain kelas Imam Ghazali. Lain kelas Imam Syafi'i, mah kelas urang. Anu puasana teu pati jelas teh gitu kan. Urang puasa teu pati jelas. Jadi ulah digabungkeun kalau nu urang teh nu urang. Jeung kelas urang kade ulah patok gencang ke urang. Engke lamun urang patok gencang lieur sorangan. Alhamdulillah. Tapi kudu yakin urang. Insyaallah ana indah husnuzanni 'abdi bi kitu doa Allah. Urang geus maksakeun, hartos maksakeun da kieu kemampuan urang. Dauhan Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah moal maksakeun urang kajaba anu bisa urang we. Urang tarawih bisa juga gitu, enggak susah gitu. Halus ke urang daripada henteu. Sok halus mah jadi tarawih, halus tarawih gitu. Ya, ulah makin disalahkan tarawih. Aya anu tarawih 11 untuk meneh teh kena tarawih. Nah, ulah sampai ke antara 11 dan 20 tilu dipasiakeun. Anu 20 tilu carekan ka 11. Nu 11 carekan ka 20 tilu. Anu ngeunah nu teu tarawih teu kacarekan. Tak menit terawih macam orang lain. Da 20 tilu dicarekan ke 11. 11 dicarekan ke 20 tilu. Orang teu tarawih, teu kacarekan. Jadi Pak Haji kantos ka Bogor. Di ulang ceramah di Kodam 3 Siliwangi. Sama komandan Pak Kiai. Di sini tarawihnya 11 rakaat Pak Kiai. Tapi minta Pak Kiai jadi imam, oke, siap. Saya jadi imam. Maka Pak Haji tampil jadi imam kan. 11 rakaat. Tapi cek Pak Haji mana bintang tadi yang di belakang ini, nanti saya 8 ya, witirnya dilanjut ke bintang, gitu cek Pak Haji. Kenapa? Cek Pak Haji di depan panglima, di para tentara, bangga saya, ada tentara masih mau sholat. Lamun kira-kira tarawih menang 2 rakaat, bisa diberi 2 rakaat. Tapi kurang tarawih 11 detik, maka saya bangga, tentara masih mau sholat, ulah dicarekan, ulah dipasiakan. Jadi orang mah, sok dipasiakan. Untung jelema daek kene salat. Coba lamun geus mungkin jiga ieu corona. Astagfirullah. Nah, jadi kembali Pak Haji hoyong mengingatkan ketika orang memahami teks hadis, ulah sampai ka dipiasiakeun teu meunang sia haram awewe mah teu. Ulah nyebatkeun awewe haram ka masjid. Rasul dia nyebatkeun kumaha dawuh Rasulullah, la tamna'u nisa'akum al-masajidah. Kadek maneh ulah nyarek ka pamajikan maneh ini ka masjid. Anu dicarek anu tadi teh ulah sampai ka beberjen gitulah. Sama dengan maneh ulah dahar bawang terus asup ke masjid, lamun dahar bawang asakan heula bawangna gitu kan. Sarua ka mirip-mirip mah dikeuna jeung anu tadi teh. Ketika aya sahabat anu ngaroskeun atuh Gusti Rasul haramkeun engkau dahar maneh. Ngan lamun bau keneh teu bakal. Nah, lamun mun bau pasak eta, kulub eta, insyaallah leungit di kulub mah tapi digoreng bahkan jadi seungit bawang beureum kan. Al-miqda' bi kasril mim wa iskanil kha al-mu'jamah wa fathid dalil muhmalah wa al-khazanah bil bait. Al-khazanah bil bait. Khazanah teh urang mah budak, ya bahasa orang kampung mah pabiasan. Da awewe mah pan salat teh sok dina pabiasan deket gentong baheula. Hari ayeuna aya kana gentong teh eta. Mayah baru kana gentong ayeuna
wadah beas. Lamun di kamar teh gentong wadah beasnya khazanah. Wa anhu radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam tampiti Abdullah bin Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawhanana al mar'atu 'aurah fa idza kharajat istashrafaha syaitan. Awewe teh orak di mana keluar ti imah maka istashrafaha ngabimbing ka awewe asyaitanu syaitan. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih gharib wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihihima bi lafdhihi wa zada wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha wa hiya fi qa'ri baitiha. Aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha pan deket-deketna awewe ngadeketkeun hate ka Allah hiya fi qa'ri baitiha nyaeta fi qa'ri baitiha di pabiasana anu tadi teh qa'ri baitiha teh dina tempat mihzan anu tadi. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu qala tampiti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ma sallat imra'atun min salatin ahabba ila Allah min ashaddi makanin fi baitiha dhulmah. Ma sallat imra'atun henteu salat awe min salatin tina salat ahabba ila Allah anu leuwih dipikaresep ku Allah min asyaddi makanin fi baitiha dhulmah dina tempat anu oek di imahna. Jadi tapi kembali kan tadi masalahna lain sholat, masalah lain tempat, tapi tetap masalah zina nemongkeun perhiasan, mamerkeun perhiasan di hareupeun batur eta anu paling inti nama. Wa fi riwayatin 'inda Tabrani dina sapaheuna riwayat dawuhan Imam Tabrani kagungan Imam Tabrani qala an-nisa'u 'auratun wa innal mar'ata la takhruju min baitiha wa ma biha ba'sun fayastashriquha asy-syaitan fayaqul innaki la tamurrina bi ahadin illa a'jabtihi wa annal mar'ata la talbasu thiyabaha fayuqalu aina turidin fataqulu a'udhu maridun aw ashhadu janazatan aw usalli fi masjidin wa ma 'abadat imra'atun rabbaha wa ma 'abadat imra'atun rabbaha misla an ta'budahu fi baitiha. Dina sapalih riwayat Imam Tabrani kieu an-nisa'u 'auratun awewe teh orat wa innal mar'ata jeung sanyana awewe la takhruju min baitiha wa ma biha ba'su. La takhruju min baitiha, la takhruju keluar awewe min baitiha ti imahna wa ma biha ba'su. Wa ma biha teu aya keur awewe biha ka awewe keluar ti imahna ba'su make dosa. Teu doraka, teu pamali, teu dosa awewe keluar ti imah gitulah dawuhan Rasulullah. Wa innal mar'ata jeung sanyana wa la takhruju min baitiha keluar ti imahna wa ma biha ba'su. Teu aya ka awewe ba'sun dosa. Tapi di jalan fayastashriquha syaitan. Nah, di jalan teh nah bimbing ka awewe setan. Fayaqulu ngomong setan innaki la tumarrina bi ahadin illa a'jabtihi. Ya sanyana anjeun lamun ngaliwat ka sawae pasti jelema bakal rasakeun ka anjeun gitu. Setan teh ka awewe mata awewe lamun leumpang teh kan bujur di gual geol gitu nya leumpang di jeung sok ngadekeun awewe ai senalna ngaranna eta di senalna di luhuran anu katukang ngaranna eta awewe bisa kalau panijian atuh sagala panijian senal luhurna moal aya awewe make sapatu jiga lalaki gitu pasti awewe berarti kaluhuran eta tumitna di jangkungannya di jantungan. Maka ketika keluar teu dosa teu doraka awewe keluar ti imah di mana awewe keluar ti imah setan ngabimbing cek setan teh ya maneh dipikir saeusi anu maneh dipikir eta teh beuki olo-olo we kitu dawuhanana. Wa innal mar'ata la talbasu siyabaha
jeung sanyana awewe latal batu siabah make kana bajuna payuqal maka ditanya eta awewe aina turidin deka mana eta maneh pataqulu ngomong awewe teh a'udzu maridon bade ngalayan anu teu damang aw asyhadu janazatan atau bade takziah ngalayan anu pupus aw usalli fi masjidin atau deuk salat di masjid wa ma abadat imra'atun rabbaha mithla an ta'budahu fi baitiha teu aya anu alus dawuh Rasulullah keur awewe iwal ti ibadah di imahna. Kenapa? Sabab tadi loba setan anu nyamber kira-kira lamun kelas haji wayeh lah bisa kena kasupan setan moal. jadi setan ge geus mungeun ngagoda haji wayeh mah. Naon soal eleh setan. Jadi setan iya kan bangsa kan gareuli sungarora tah anu sok resep makasih resep WA masih kena Instagram gitu tah anu masih ke Twitter segala rupa dibejakeun ka batur astagfirullah nu kan itu tah segala rupa tarawih wae dipoto bejakeun alhamdulillah saya enggak berhenti tarawih bejakeun segala rupa kan segala rupa nu kitu tah anu babari kaangsonan setan tah mata pintu-pintu setan saya dosa kena ditutup. Ieu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa innal mar'ata la takhruju min baitiha wa ma biha ba'sun. Dua tah. Tadi hadis teh ulah nyarek awewe ini ke masjid. Nomor 2 dawuhan Rasul awewe keluar wa ma biha ba'sun. Teu dosa. Teu doraka awewe. Ngan melang teh eta sok dibimbing ku setan. Segala rupa dibejakeun ka batur gitu kan. Ngomong orang sebelum segala pada ngomong segala pada ngobrol gitu tatangga beak kabeh lamun keur tanur keur ngarangna tasakruh da eueuh eta pahaji ngupingkeun awewe sugan maca keur tanur subhanallah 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 eueuh awewe mah keur tanur teh ngomongkeun tatangga beak kabeh eta ka mana kepanggih jeung si Ijan teh tahu gitu, salah kena balik di Lampung, siang bawa duren loba, saya kebagian berah, aing tuh kebagian sedetik aja, tapi kasapa tak beak, tetangga di sebelah, kembali ke desa boleh beak sekampung lah, jika gitulah, watakna yang kebiasaan, padahal saya tesap upami kurang biasa ngendalikan emosi, ngendalikan mana mah insya Allah, sadayana mual aya anu janten awal, nah anu janten awal kan tadi jika bawang bauna awewe mah beberanya eta segala rupa beda we pokona beda jeung lalaki eta sok dengan rupa aja sok leuwih tina garis lah leuwih tina garis lamun ieu garis sakieu tah awewe mah tepi ka dieu awewe gitu contoh masak patokan cek dokter kembali ke dokter ya cek dokter teh masak asal aya masukan, asal aya nutrisi gitu kan, bisa ngajak-ngajak selesai. Tapi ku awal-awal dirincim-rincim eta segala rupa, ngeretan bonte, gilir-gilir biasa, segala rupa weh. Jadi loba nanti anu luar mata, akhirnya mah lain anu di dahar. Aya pagawean anu teu di dahar sama sekali. Contoh. Eta lamun urang tuntas yang kemang gedah, teu di dahar deh menurut kita. Yang kemang gedah capek, lila, rumpil, mahal, pikiran, hayang naon, hayang kapuji deh muku. Tancep da teu di dahar kan. Teu di dahar meningkat di gedang asak. Ya, gedang asak kan teu diregi-regi dahar. Tapi gedang orang juga kitu mah gitu. Antara ajinan kolot jeung ajinan ngorah teh gitu. Hari ajaran kolot mah juga gedang asak, cara makan macam-macam, pesek, vitamin, gitu. Hari ajaran orang, eta jika anu ngarora-kena mah jiga naon eta jiga Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ai daun kelapa rasa digantung ke dinu hajatan ngaranna eta. Janur. Gini gitu. Dinu hajatan tapi garing. Beda jeung kelapa kolot. Jika kitu tah Astagfirullah. Nah itu kembali kada orang kedah tiasa memahami
anu dimasalahkeun di istri teh sanes ka masjidna sanes tatepanana tapi nu tadina fitnah eta tapi di urang beda tos sanes di Arab di urang sanes di Arab. Wan Abi Amr Asy-Syaibani tampi ti Abi Amr Asy-Syaibani annahu ra'a Abdullah yukhrijun nisaa minal masjid yaumal jum'ah. Tampi ti Abi Amr Asy-Syaibani annahu sa'as Abi Amr Asy-Syaibani ra'a Abdullah ningal Abdullah bin Umar yukhrijun nisaa minal masjid musiran awewe ti masjid yaumal jum'ati dina dinten Jumat wa yaqul ukhrujna ila buyutikunna khairun lakunna keluar balik ka imah salat di imah di ditu. Tegas Abdullah bin Umar. Kenapa? Dan diurangi istri tarayana Jumat tapi lamun geus teu ka Mekah eta awewe begitu terkadang tara beunang dicari kita kewe kudu Jumat ka haram akhirna lalaki teu kabagian pinuh ku awewe pinuh padahal awewe mah teu diwajibkeun Jumat da anu diwajibkeun Jumat mah saha lalaki awewe teu ngan lamun awewe niu Jumat maka cukup untuk kudu salat lohor. At-targhib bis salawatil khams wal muhafadzah 'alaiha wal iman bi wujubiha fi hadis Ibnu Umar wa ghairuhu wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.